membuat kejutan-kejutan dengan video-videonya ya. Seperti kemarin kan viral. Bahkan sempat didagangkan daging nate. Iya beli cina daging si Angel, beli daging si Angel. Nu kemarin ke viral. Baik, hadirin yang berbahagia langsung saja kita sambut kehadirannya bersama Lab Musicnya Batara Entertainment. Yuk, ada Angel. Puspita. Karinin, gelis, ya Allah. Kenapa? Aduh, ya Allah, Gusti. Aduh, pakai ajudan. Ajudan. Pakai ajudan. Gandeng, ngecepe hela, gandeng. Di dia bintang kamu di tengah, cicing hela. Di dia. Boleh silakan Neng disapa dulu Bapak Hajat, Ibu Hajat, Bapak Hajat sepuh, Ibu Hajat, dan juga buat warga masyarakat Jatinangor ini ya. Gimana? Kawao saya. Kawao, Jatiwangi maksudnya ya. Boleh silakan Angel. Ayo selamat siang menjelang sorenya dia wali jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moal dijawab, moal. Balik aing mah. Kadieu di papatahan. Kami oge ya, tadi oge lamun ngucapkeun salamna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moal dijawab kudu beda nadana. Kumaha gitu nanya maneh teh ka aing. Lain cicing bae. MC teh maneh hayang bae ditanyakeun. Ya kumaha gitu. Ya kumaha atuh kuduna. Ieu lamun bade salamna teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala-ala budak eta mah. Tangara dijawab di dieu mah. Sok geura acakan kumane. Maneh hese diatur ieu mah. Ih, sugan maneh mah keur orokna teh di bedong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang lucu. Kurang asam teh kudu kikituan nante. Apa gede? Nyapan kudu dijawab ai salam teh wajib. Cing cing gila. Benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek aing oge mah dijawab. Astagfirullah al adib kamarana. Teuing da si imah kumaha urusanna. Aing masuk keder nu kitu. Spesial dulu Bapak Haji. Hey!
kunaon eta. Balik. Nah, aku kumaha atuh. Karuna. Balik. Hah? Saha nu ibet panci? Hah? Anu ibet kenapa? Panci, cenah panci. Gelis. Pada aya naon? Aya naon? Aya naon? Aya naon nyelepet. Naon atuh? Ngaganjel. Jeruk hiji. Coba tes, nadanya di mana? Rupanya. Oh gitu. Dia kahayang nate. Tahu. Aku bersandiwara. Jadi bintang tamu asik. Abang, 5 menit lagi.